Ya bebeb. Gila balagan ayo, balagan ayo, balagan. Aduh. Langsung euy. Ya anjing polontong itu. Heeh nyata. Tuh itu tuh siapa banjir tuh? Oh, nya tuh banjir. Banjir, Tim. Oh, dibuka. Jang sekali deh Jang. Sakit tuh kayak anjing. Oh, kadi. Jang sekali deh ente jelas tuh tanjakan naon teh. Jalan teh ya teh. Oi, Sopojarwo. Oh, ka handap jalan namanya. Sok nyantai. Nu erek mah. Moal cukakeh mah. Narimakeun cukakeh. Segini ge geus uyuhan bisa didinya tah ose-osehan dua kali. Hah? Aya nu hadiahan? Kapan aya tanjakan setan, terus tanjakan hadiah. Eh, sieun aing mah tanjakan setan. Aing hayang dahar di telapak. Heuh nyata urang dahar lah. Ari ya eta konsumsi di mana? Konsumsi poskona di mana posna? Jang, ayo tuh Jang. Sok cobaan hayang nyaho aing mah. Urang bakal backflip urang mah. Wow, Percaya. Awan tuh kita tuh backflip ah. Hah? Itu backflip. Moal eta mah sehat gitu geunaheun. Ya, kawani na teh ih da. Langsung di doublingnya. Kiat-kiat tinggal digugulutukan. Buru atuh buru ah. Itu mah datar. Anu mana? Kita ya dua tadi itu mah datar. Dua tahap eta apa sih tanah tah? Nu ieu dua tahapnya. Ari si Ujang ku aing titah ka dieu Ujang nu ieu we geunaheun ieu. Jauh bagus leuwih ribu. Pas nepi nya. Tah, nu ieu tah ngaganat heula pung bakalna teh. Eh tadi ge urang kitu pung. Aduh. Bakal naon kitu Lamun euy. didinya hayang video unggul mah teu kudu riweuh mengkol ka kanan ka ditu ge jual di ditu aing naik. Geus kitu buru. Kajeun nya. Pasti naik atuh. Si naik tah. Tah, si naik. Ih, cukakeh.